Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pemirsa kesepuhan Pak Kiai nuku pribados di hormat. Alhamdulillah biasa silaturahim para asatidzah nuhun aya nu katawis aya nu henteu, tapi insyaallah hate mah ngaitnya sebagai pribadi muslim. Dan memang sekarang ini sedang berjarak jasad, tapi iman jeung Islam tong berjarak. Duka gara-gara naon kolorna ka kolor saha eta teh jeung mancawura ka santero jagat ya Bu ya. Tapi alhamdulillah belakangan hari orang sudah memasuki masa normal. Da kamari mah tepati normal. Salaki jeung pamajikan di imah sare bareng ka jalan kudu papisah pante normal. Ya, reka undangan tina mobil 8 urang rek dipoto sameter ewang. Agis ngararaco euy kamari mah. Salat nu tadina rapat ngadadak ngajarauhan. Teuing syariat saha eta teh pake. Ustad geus teu laku kamari mah teu dianggap. Nya nurut keneh ka Kapolsek kamari mah. Ai cek sim kuring teu naon atulah tong sok jadi masalah. Sameter ka sameter lumayan da kosong sote da kasepuhan. Da ieu nu boga hajat teh kieu. Gemburan teu kau ningali Ustad Kasep. Pangarsa Bu Iyam Ustazah sareng carogena Ustazah eta teh Ustazah itu udah sok ngajar. Mudah-mudahan sing istiqomah di jalan Allah jadi corong agama di lingkungan ieu. Para tokoh masyarakat, Pak RT, Pak RW sadayana anu parantos memberikan kesempatan kanggo urang sadaya ngempol sakumaha biasa. Nuku pribados DP hormat Ananda Nur Rizki, luar biasa, hampir sami sareng Muslihuddin. Da ngaran barudak ayeuna mah insyaallah sararae pararanjang. Beda jeung ngaran urang baheula kasubuhan. Ikin geus. Paling rada panjang saeutik Ikin Sodikin. Ikin keneh. Adang geus kitu. Rada alus saeutik Usep. Ampu sarua mamana oge ibu-ibuna ge emeh geus. Alah. Rada naik saeutik entin. Alah. Teuing ai baheula sok asal ngaran jelema teh Wiwi. Alah. Gitu. Rada ngageser saeutik Edo geus. Rada halus Neng Nok, ari Neng teh Nok. Oh ya. Jadi mohon maaf ini yang tersebut namanya ini hanya fiktif belaka ya.
Kumplit teu sukuhan. Rada be dia rada modern saeutik Ujang. Asep, baladna keneh. Alah. Barudak nu aya tapi pas ngalahirkeun boga budak mah da sigana teh rada era disebut ngaran eta mah ganti we Al Hafiz Nur Rizki. Luar biasa. Ai pas ditanya indungna saha? Pan jauhnya. Jauh tina iyam kana Al Hafiz Nur Rizki mah. Oh. Gitulah. Tapi bukti bahwa pendidikan sepuh kapungkur sukses, Pak. Membuat anak-anaknya dewasa, membuat anak-anaknya cerdas, membuat anak-anaknya tahu makna. Sehingga ngalahirkeun murang kali di generasi berikutnya minimal namanya itu beranti doa. Al-Hafiz itu penghafal. Mudah-mudahan ini anak bertumbuh nanti menjadi penghafal Al-Quran. Bukan hanya juz 30 tapi 30. Nah, itu geus beda di generasi, Pak. Generasi orang mah juz 30. Berapa sih, Bu? Bari tapal kabeh teh. Itu membuktikan cara kita baheula jeung ayeuna rada beda saeutik metode cara pengajaran. Maka insyaallah generasi yang hari ini mah insyaallah akan bertumbuh jauh lebih baik dari generasi kita yang lalu. Da eta mah pesan Sayyidina Ali karamallahu wajha, didiklah anakmu dengan ilmu yang jauh lebih maju dibanding kamu, sebab masa yang akan dihadapi oleh mereka itu berbeda dengan masamu hari ini. Pan karaos ku kasepuhan urang baheula teu disiapkeun orang jadi memahami teknologi. Pan ayeuna teh ripuh atuh Ibu. Komo aya istilah Zoom meeting eta ngaji ibu-ibu dititah Zoom. Lieur mending papanggih jeung ustadna puguh kadeuleuh teh. Entong jam-jam jum-jum meet naon atuh jumit teh. Jemet kana hulu. Dibere budakna darling. Acan ge anggeus kalah darting sia. Nah, sebab HP na teh ngan ukur bisa pake telepon hungkul di tangan gambarna teh eueuh. Salaki dihubungi ku batur dengan ukur cingit-nyit sadana teh kur kitu we. Jadi kenapa? Karena memang kita dulu oleh orang tua kasebut tidak disiapkan untuk memahami teknologi. Urang mah pangripuhna ku isu pandemik ayeuna teh, tapi orang yang berpikir teknologi panguntungna. Ibu mah pasea jeung si bapak perebut pulsa, manehana mah untung, menang untung tina kuota. Makanya para sepuh ketika berbicara hitankeunlah da geus umum aya pak kiai nu sok nerangkeun. Hukum sunat mah geus ti dituna, wajib geus ti dituna, sejarah pasti ti Nabi Ibrahim. Iraha mimiti dihitan umur 80 pek we bayangkeun ku ibu-ibu. Lamun kira-kira umur 80 kayaana jiga kumaha? Lain aki-aki peot eta. Kira-kira kulitna uduh kene apa? Nah, insya Allah Al-Hafiz mah budak kene sekali digunting langsung simpreng, Pak. Da alatna geus sarareukeut ayeuna mah bahkan aya nu make listrik teu getihan-getihan acan. Ari zaman Nabi Ibrahim tong boro-boro pesok seukeut gunting silet can araraya. Cenah ceuk sejarah bi khatami hadid. Kunaon? Ku kampak nu didamel tina batu. Geus liat jiga kitu, Pak. Linu aing mah. Tong boro-boro ku kampak ibu kajepit ku sleting oge sok rarasakeun teh Bapak. Pan gegeremean pikeun ka dapur. Cek si mah kunaon kajepet teh. Ah penting kajepet mun siga kitu. Lain kudu penting itu. Ya mau kajepetna teh kunaon? Ku sleting ari penting teu di sletingan beda. Jejereteana teh. Tetapi fa'atammahunna wa idzibtala Ibrahimu bi kalimatin fa'atammahunna. Ketika Allah memerintahkan Ibrahim
untuk berhitan di usia seperti itu dengan peralatan yang seadanya, dijalankeun da perintah Allah. Kan tenan atuh ayeuna mah alat pendukung tos luar biasa, nu motong lagi dokter ahli. Zaman kasepuhan mah pake baheula lain dokternya. Paraji. Kunaon disebut paraji teh lamun rek dihitan sok nyumput heula ka para. Da sieun diragaji teh. Baheula mah lamun tas dihitan teh pan 2 minggu mah eta teh ngagablek geus siga marus kitu. Ibuna nu ripu ngahihidan. Nepikeun ka bapana teu kabagian ngahihidan nu budakna we. Ada haripukeun. Ai baheula mah aya bakakak naon sabab dan tas dihitan teh baheula mah sok ngadangkak saminggu wae mah. Beda jeung nu ayeuna kakarek balik ti dokter pan langsung main bola. Eta bedana teknologi teh, Pak. Mata kayeuna mah teu pati usum bakakak teh nama roti buaya. Eta teh simbol roti buaya teh sok sanajan menakutkan, hitan itu menyelamatkan. Makanya para sepuh sadayana hukum Islam itu jelas aya 5 eta teh nu disunatkeun ku Allah nu pangheulana diucapkeun dina hadis Rasulullah adalah hitan. Hitan itu hukumnya sunnah. Moal bahas 5-5na. Cukup we hiji hitan da insyaallah lamun dibahas eta unggul nepi ai ka subuh mah. Komo ieu caina geus 2 gelas kieu, teu ngirah beakna tuh. Bari eueuh rasaan kabeh mah karasa mun dieu teh. Gini. Jadi para subuh orang sederhanakeun we. Ai hitan teh keur naon? Ya bebersih lah. Makana lamun kamari begitu ada pandemi corona dianggap orang Islam teu diajar bebersih kan aneh, Pak. Kakarek berbicara masalah kesahan sholat. Kan orang kalau mau ibadah ke Allah salah satu syaratnya tuh harus bersih. Jadi tong berhayal sholat akan sah lamun eta murang kali nu pameget teu dihitan. Nah kitu sabab hitan itu adalah naon atuh motong kuluk nu aya dina larangan pameget, tujuanana supaya air seni yang lewat ke situ teu nyangkrung. Batak cek Rasulullah, aku bersyukur kepada Allah karena aku sudah dimuliakan Allah sehingga lahir dalam keadaan sudah dihitan dan orang lain tidak ada yang sempat melihat auratku. Eta leuwihna pan rada jarang di urang mah aya murang kali pameget lahir tos dalam keadaan dihitan. Eta mah ciri-ciri jami anu mulia. Yang kedua, dalam riwayat sejarah yang sudah lahir dalam keadaan dihitan itu Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Bahkan aya nu ngawartosan dina sejarah mah Imam Syafi'i begitu gubrag lahir sudah dalam keadaan mampu membaca Al-Qur'an. Hebat. Naon sabab hamilna rada lami, Pak. Aya di urang mah lamun hamilila teh lain bakatingnya Allah, aya panyakitan indungna. Ese keluar. Ya. Jadi para sepuh ayeuna rek ngayakinkeun penting ayeuna bahwa umat Islam memang sudah diajarkan oleh Allah bersuci itu dari awal. Jadi kalau kita ingin diterima hidup oleh Allah, kudu diajar bersih sagalana. Makanya kalau kemarin orang Islam dianggap Allahu Akbar, dianggap kotor, aneh kasupan. Kasim kuring anu naroskeun cenah kunaon ustad salat ayeuna mah make kudu jarak. Cenah lamun aya jarak antawis nu hiji jeung nu kadua eta dieusian ku saha? Ceuk sim kuring bersyukur aya pandemi corona setan ge milu salat. Tong sok riweuh-riweuh. Nya nu kosong. Kosong teh ceuk soca urang da ceuk Allah maka cirieun eta jurig hungkul nu ngeuseunana. Pan hara-haraan cenah kunaon atuh lamun rapat teuing setan hayang miluan salat, matak tarah husu sok hareureui. Eta teh setan ngeleketek minta tempat. Matak ayeuna mah usum pandemik, usum corona, setan teh damai dan dibere tempat sameter. Matak tong sok loba protes pipil ikuti saja, yang penting masjid tetap makmur. Dan musim kuring khawatir mah dari cerita pandemik ini teh lain naon, Pak, sieuna teu eureun padahal pandemikna eueuh. Nya Baji, asa kurari eueuh aing mah unggal penting kudu make masker. Komo
ngomong eta maskerna teh saminggu eta tuh disusu. Jigong korong geus ngaram we. Atuh lain kalah kacager teh. Nya aya di abdi mah itu tetangga pingsan tengah peuting jam 11 kunaon ku masker. Aya ditinggali teh teu aya leho, aya tidur di. Ajak sim kuring atuh ganti. Waduh. Daripada ka pasar ditewak ku polisi aing mending pingsan gara-gara masker. Atuh da masalah kecida teuing. Make masker teh kudu naon? Tujuanna mah urang teh keur ngahalangan penyakit kesupuan. Komo nu tara gosok gigi mah kudu pisan eta teh make masker teh. Udah ngaliurkeun batur. Seuseup ku sorangan kinya. Mabok lah jengkol tah. Jadi kieu, aya urang dia apa corona jiga kumaha? Ieu nu di panggeran abdi apa corona jiga kumaha? Ai kolorna apa? Komo jero. Cik rek nanya ka urang kieu. Ai corona teh hirup paeh sih eta. Urang naon teh? Lembur. Ci pemokolan itu. Parakan saat. Ci sarantan endah atuh mah rada gayanya. Mohon. Cik ai urang dia punten paajengan kasupuhan. Ai corona teh makhluk hidup atau napi mati sih sebenarnya? Iya, paingan. Eta mah hirup teh lamun ditanya eta mah mun hirup ngaradak teh ditanya rada aneh. Jadi kasepuhan punten, saya ulangi. Ini kudu paham nih, mumpung aya kesempatan ngariung, Pak. Pahami bahwa yang namanya corona itu atau virus lah ya, secara umum itu bukan makhluk hidup, Pak. Punten dina teori biologi itu ada dua, ada nyawa, ada senyawa. Itu beda tuh. Kalau kasepuhan ini nyawa, makanya hidup. Tapi kalau senyawa itu apabila ditanam dan ada medianya baru bisa hidup. Itu senyawa namanya. Ya, orang contohkan, ibu apal kacang hejo kuning nggak? Etanan kacambah. Apa itu? Toge. Upami ku ibu eta toge kacangna digolerkeun eta dina tehel eta dina keramik hirup moal. Kenapa? Ongkoh cenah hirup eta teh si kacang teh. Tapi kunaon disimpen dina keramik manehna teh hirup. Kenapa? Karena dia senyawa dan keramik bukan medianya. Jadi yang namanya virus itu senyawa yang bisa berkembang apabila ada medianya. Jadi ujug-ujug kegeleberan siga bejapati, henteu kasepuhan. Makanya cek bahasa teori medisnya disebutnya droplet. Makanya kalau kumpul begini benar sudah tepat kesepuhan pakai masker, bisi muncrat. Ari Ustad bentuk hapan jauh kadinya mah tuh jeung make muncrat segala. Namun ieu cai bahe eta mah. Paham sekarang? Jadi kalau Bapak mau aman ke masjid, kira-kira curiga kata tangga, ya sudah ke masjid saja, tapi bermasker. Bisi si eta eukeur apes, boga virus flu. Begitu. Ai keur sorangan mah teu kudu make masker atuh da eungap. Ada loh, saya kasih tahu bahayanya. Kalau kesepuhan Bapak Ibu pakai masker lebih dari 8 jam, itu nanti memiskinkan suplai oksigen ke otak gitu. Maka nanti potensinya kadar gula dan tekanan darah naik. Paham? Jadi kesepuhan dah pas ke masjid saja, pas ketemu orang saja, mau ke pasar, aik di rumah mah keur sorangan bebaskeun eta pangambung. Sebab ketika nanti kita menghirup gas yang keluar dari mulut kita sendiri, itu amoniak namanya. Itu jadi racun ke otak kita sendiri. Kartas depan kamari eueuh lain nerangkeun jiga kieu. Komo ustad mah kita lapaleun sarua. Ya, jadi paham sekarang. Nah, makanya si corona ini, si virus ini baru berkembang di mana? Seneng nate di tempat anu poek jeung baseuh. Apal ibu nu tempat na poek jeung baseuh? Pacilingan.
pangambung anu pinuh ku korong nu tara dibersihan, bari jarang berjemur tara olahraga, itu yang paling berpotensi terpapar tuh. Nah cuma pertanyaannya, kenapa kita mesti takut, padahal sebelum ada virus ada yang lebih maha gaib. Siapa? Allah. Cika sepuan pernah pengalaman sieun ku Allah ngaluwihan sieun ku corona kamari. Jadi urang kudu cerdas punten ini menyikapi keadaan seperti ini. Bergaul sajalah yang normal, jaga kebersihan. Anak yang senantiasa masih kotor karena belum dihitan saja di modalan. Terus hikmah dari hitan yang paling harus bersyukur siapa? Ieu teh keur mekelan supaya nanti kesehatan jangka panjang terpelihara. Karena bakal nanti berhubungan, kalau sudah berbicara alat kelamin, wayahna engke ar-rizki, hafiz nur rizki ini akan menikah. Lamun tos nikah dalam posisi sudah dihitan, maka akan menularkan kesehatan kepada istrinya. Terhebat bagi ibundana Bu Siti Maryam sareng sahara mana teh Kang Samsul sawihan deui mun ka istrina ibu meureun ka bapana bapanya ya mesti balik ari ka indungna ibu ari ka bapana akang sateu nyambung. Urang sarwakeun mudah-mudahan Al Hafiz Nur Rizki sing jadi aset terhebat kanggo ramana Kang Samsul sareng ibuna Teh Maryam. Mudah-mudahan nanti pada waktunya beliau menjadi waladun solihun, ya doalah anak yang bisa mendoakan kedua ibu bapaknya. Kan eta disebut amal yang tidak akan terputus. Saya yakin segala bentuk pengorbanan yang sudah dilakukan malam ini mudah-mudahan diganti ku Allah Subhanahu wa taala ya. Jeung make ngondang ustaz segala gaya lah. Saking bunga eta teh ya, jeung make naon teh itu nanginjem gitu. Udah piraku aing nyewa gitu. Atuh ya Allah. Siga naon nanginjem urut kurban kamari siga. Aduh. Apunten Kang Samsu bisi nyaan. Alah, keun bae lah mun nanginjem oge da moal dibere. Tapi apapun itulah pengorbanan kolot kan eta mah nya saking hoyong ngabungahkeun saha murang kali ustad bisi kahujanan bere terpal juga kieu ya Allah ditampi Gusti ya, mohon Pak Kasepuhan ditampi we sing alus Kang nyieun videona jeung ieu tah di video. Jadi saya berharap pasca pandemik ini umat Islam lebih kreatif lagi. Selesai, titik. Aku mah akan bangkit ya setelah itu. Karena Rasul juga begitu. Tahun 3 bulan selesai, setelah itu rakyat sejahtera. Orang kampung, orang gunung suplai ke kota. Orang kota bangkit bermuamalah, ekonomi jalan lagi. Selesai. Jangan lalu ngulumut mikiran untuk para rubuh. Saatnya kita bangkit. Ya, keluarlah dari situ. Insya Allah mudah-mudahan sekali lagi silaturahmi malam ini membuat kita bahagia dunia akhirat. Ya, minimal sejenak kita melupakan keluh kesah dan kita akan keluar dan cari jalan keluar dari setiap persoalan yang sudah kita hadapi selama ini. Urang doakeun ieu lingkungan kasepuhan mudah-mudahan sing sarehat sadayana. Sing barangkit deui ekonomina sadayana. Murang kalihna saroleh solehah. Para suamina jalujur nyaah ka istri-istrina. Atau para istri sing hidmat taat ngabdi ka salaki sejak ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Sehingga terbangunlah lingkungan ini dihuni oleh orang-orang yang salih salihah, beriman bertakwa kepada Allah. Sehingga janji Allah, kalau satu kampung dihuni oleh orang-orang yang takwa beriman kepada Allah, sudah pasti jaminannya Allah bukakan pintu keberkahan langit dan keberkahan bumi. Hapunten loba teuing ngeureuna di pada ngajina. Mudah-mudahan lebih dari sekedar ilmu adalah kita bersilaturahim, dan pasti Allah bukakan pintu rezeki dan umur yang lebih berkah lagi. Atur nuhun, hadanallah wa iyyakum ajma'in wal afu minkum. Hapunten lahir batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.